Bere maweh biasa, nulung mah geus biasana pisan meureun ini nulung butuh nalang susah teh kapanan eta bagian urang. Nah, numawi dina sonten, dina enjing, dina siang urang salawasna munajat ka zat nu maha kawasa, sangkan urang salawasna aya dina pangjaring pangriksa mantena. Mangga ayeuna nu kepoh waktosna midangkeun carita nu katunda kamari, neraskeun si Rawing Kiwari. Ki Jaro, coba nyarita make kasopanan saeutik. Bet kawas menta anak hayam we. Rasanti adina si Keling memang aina aya, malah keur sare tibra. Ngan andika ulah coba-coba ngalaksanakeun anu eta pamaksudan secara paksa. Sabab kuring tangtu moal cicing, ingetkeun, anjeun anu ngamimitian sangkan diri kuring ngalawan ka andika limaan. Marlan ngareret ka Acang. Ejeng dua baturna mere isarah ku paneteupna sangkan tiluanana tatan-tatan. Malah kawilang untung oge nu tiluan teh sok rajeun latihan ilmu silat jeung dirina. Hartina teu polos-polos teuing dina mangsana metakeun pakarang seukeut jeung nying hareupan jalma nu garang. Tiluanana katingali ngabagi diri aya di satukangeun Marlan ningali eta kaayaan Ki Jaro ngalangak seuri. Sabab ku ukuran manehanana mah Marlan jeung tilu baturna moal make kudu meakeun waktu lila dina ngarubuhkeunana. Marlan, montong gede hate lamun teu hayang jadi bangke. Montong gede hate rek kalawan deuleu, bisi ngalayang jiwa sia koplok. Leuwih hade tedunan karep jeung kahayang dewek dina waktu ayeuna. Gancang kadiekeun si Rasanti. Kadiekeun anakna si Rawing adina si Keling. Marlan harita gancang sadar kayaan kaributan atawa petelak ngadu kakuatan. Geus moal bisa disingkahan deui. Serepet kurilap Marlan harita mesat bedogna. Tetepan Marlan dibagi-bagi lain bae ka Ki Jaro tapi opat anggota karaman anu sejena anu geus kungsi di Bandungan kagarangan jeung kakejemanana dina ngayakeun tindakan ka jalma lian. Ki Jaro oge anjeun opatan anak buah si Gempar diri kuring sanajan nya geus kolot moal make kudu nguyang tanaga ka nu lian atawa menta ampuh memeh taruh. Baris dibikeun sarta dipasrahkeun anu ngaran Rasanti adina si Keling. Upama diri kuring geus ngajeler jadi bangke. Heh. Si Acang ayo tatan-tatan urang sing ngarepan ieu jalma anggota karaman teh. Marlan harita mere parentah ka Acang jeung dua baturna anu harita keneh terus pada marsat bedogna masing-masing. Serepet, kurilap, kurilap. Opat anggota karaman Gempar karoban oge ting kurilap marsat bedogna. Salah saurang di antarana katingali muncereng ka Acang bari leumpang kagigir Ki Jaro bari nyarita. Gede hate si laing tiluan rek ngalawan. Hartina si laing dina peuting ieu kapaksa dikojoran ku dewe. Ingetkeun euy, anggota Gempar karoban moal mere ampun ka jalma anu coba-coba pikeun ngalawan. Marlan ngareret ka Acang jeung dua baturna, terus nyarita mereka tetegan hate sarta tetep kahudang kawaninan teu nepikeun kasieun ku ancaman jeung sikep lawan. Tenang ya Cang. Urang opatan teu kudu sieun mangsa ning hareupan ieu lima jalma. Jumlah urang cukup imbang, akang nying hareupan dua lawan. Marlan ngatur posisina sangkan bisa nying hareupan Ki Jaro jeung saurang anggota Gempar karoban anu jadi lawan sigana mah Surti kana kaayaan sabab pikeun Ki Jaro nya kitu dipikeun anggota Gempar karoban Marlan kawilang nu paling onjoy dina hal ilmu silatna. Jelas kudu pangheulana dirubuhkeun. Ari Ki Jaro seuri bari ngabagi diri jeung salah saurang anggota karaman Gempar karoban ngan jelas Ki Jaro mah teu ngagunakeun pakarang estu lemor pinuh keyakinan kana kamampuhan dirina. Bantrokan kakuatan geus teu bisa dihalangan deui ngan untung pakarangna atawa buruan imah teh memang mangrupa lahan anu rada lega jeung laluasa da pugu memang sok dipake tempat latihan ku si Rawing jeung anu sejena siga-sigana. Ayeuna waktuna jeung tempatna. Siap! Marlan ngemimitian muka panarajang teu miceun di waktu sabab dirina surti yen Ki Jaro mangrupa lawan nu cukup berat pikeun dirina. Bedog dina leungeun Marlan harita kabilang cepet gerakanana ngarah kana beuheung jeung dadana Ki Jaro. Tapi Ki Jaro memang geus waspada ti anggalna harita ngacorelat cirimna kagigireun badan lawan, sedengkeun salah saurang anggota Karama nu jadi lawan Marlan nyabetkeun bedogna kana beuteung. Kapaksa Marlan mundur ka tukang bari nakis ku bedogna. Trang bedog diadu. Katingali anggota gempar karoba nyengir lantaran dampa leungeun asa nyeri jeung singsiremeun. Da pugu Marlan sanajan geus kolot tapi masih keneh ngidem kakuatan tanaga lapisan. Acang jeung dua baturna nying hareupan lawan saurang lawan ngan jelas kagarangan jeung pangalaman anggota gempar karoban dina hal patalak ngadu jiwa leuwih meunang. Teu matak aneh lamun dina sababaraha kali geprakan geus katingali pihak gempar karoban meunang angin, ngan aya untungna Acang jeung dua baturna kungsi perajinan diajar ilmu silat ka Marlan salila ieu. Tiluanana masih keneh bisa ngajaga dirina ulah nepikeun ka jadi korban pakarang lawan. Ai Marlan anu terus muka panerajang ngarahkeun sasaranana ka Ki Jaro. Tapi lawan anu saurang deui teu weleh ngagokan sedengkeun Ki Jaro sorangan mibanda ajen tahapan ilmu silat anu memang disaluhureun tahapan ajen pangarti Marlan. Hal ieu bisa karasa ku Marlan satiap panarajangna teu weleh bisa disingkahan ku Ki Jaro. Bari harita mulat meulitkeun bedogna, Marlan tapis oge dina anggo ninging hareupan lawan. Ayo rek kumaha ayeuna si laing Marlan? Keukeuh rek ngalawan. Sakedeung deui mah dada si laing bakal burakrak. Montong sombong Ki Jaro. Urang buktikeun ye. Urang buktikeun heula saha nu bakal ngalayang jiwa di panempatan. Masih keneh aya dina badan, hah? Gede hate. Tapi Ki Jaro memang geus bisa ngukur nepikeun ka mana ajen tahapan pangarti nu jadi lawan. Dina hiji kasempetan runtuyan 3 kali tenggelan Ki Jaro ngagedor kana dada iga burung jeung gadona Marlan ngajadikeun Marlan ngajengkang ka tukang leungit kasaimbangan badana. Tiwak jedak jebrot jengkang. Huap huap. Kebut Marlan ngagedebut nangkarak bengkang. Geus rek nyobaan ngajorelat atau ngorejat hudang suku Ki Jaro harita dina kacepetan anu memang di luar kamampuhan Marlan pikeun nying hareupanana. Harita nyayang kana dada Marlan. Hiup jebrot. Aduh, Marlan ngabebengkang dina luhur lemah dina kayan bener-bener leungit budi ilang daya. Pigelang leungeunna harita dijejek ku suku Ki Jaro bedog leupas tina cekelanana. Rek coba-coba si laing. Nembongkeun pangarti anu kitu patut Marlan. Ceuk dewek tadi kumaha ngalawan ngandung harti modar euy. Hayo rek kumaha lamun geus kieu ha? Hayo sabetkeun ta bedog teh. Buru kana beuheung sina ngagelenceng sirahna. Marlan harita ngarahuh jero hatena sabab dirina teu nyangka bakal narima nasib sarupa kitu. Serepet kuilap bedog dina leungeun anggota gempar karoban geus diangkat ka luhur. Sayaga geus ditigaskeun kana beuheungna Marlan luyu jeung parentahna Ki Jaro. Tilu lawan sejenna nyatana Acang jeung dua baturna ningali Marlan nu jadi andalanana rubuh ngabebengkang dina lemah. Tur dina kayaan jeung hareupan bahaya, harita jadi leungit kawanina teu matak aneh lamun terus kadeseh ku tilu lawana. Tang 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 cuak. Fuh. Tilu bedog dina cekelan Acang jeung dua baturna pada leupas tina cekelanana. Tilu anggota Karaman gempar karoban anu memang barangasan jeung bayangan dina tindakanana. Tiluanana harita pada laluncatan bedog dina leungeunna geus sayaga pikeun nigas beuheung lawan. Kayaan dina waktu harita memang bener-bener mata kabahayakeun. Dina kayaan anu sarupa kitu. Cang jeung dua baturna seseket bedog geus nampe erek ngarah kana sasaran masing-masing. Tapi ngadadak gerakan nu rek nigas beuheung Marlan jeung Acang katut dua baturna harita pada kandeg. Kabehanana kaasup Ki Jaro pada caruringhak. Lantaran kadenge sora suling anu hawar-hawar sarta beuki lila beuki jelas ngagelik dina wirahma kasedih. Ki Jaro kerung puguh aya nu mata kaget pikeun dirina sabab sora gelikna suling teh bet mibanda geteran anu beda batan sora suling biasa. Ari Ki Jaro kerung da puguh aya nu mata kaget pikeun dirina sabab sora gelikna suling teh bet mibanda geteran anu beda batan sora suling biasa. Nah bet rada aneh eta sora suling teh. Beda ti padan sora-sora suling anu sok biasa kadengi ku aing. Ih, nah bet boga beda daya tarik anu kuat pikeun ngadengekeunana. Jelas. Jelas nu niup suling teh ngagunakeun tanaga lapisan eta mah. Eta sora ngagelikna. Sora gelikna sora suling. Ih. Nah kabina-bina teuing. Ih. Kunaon eta sora gelikna suling beuki dilabet beuki ngadeukeutkeun kana ieu patempatan geuningan. Deukeut ka dieu. Ih. Saha teh cenah? Ki Jaro nu kawilang mibanda tahapan ajen pangarti nu geus luhur, harita bisa ngarasakeun ayana getaran aneh nu dilantarankeun ku sora suling nu ngagelik. Di mana cenah jebulna eta teh? Aneh kabina-bina. Di mana cenah teh? Ih. Ih. Nah, cenah. Aduh, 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 aduh. Saha? Saha nu ngirupna? Aduh. Aduh. Bener-bener kaget aing mah. Kaya kieu mah labatan manggih musuh-musuh anu pabuk lawan anu dijaya. Pikeun Marlan nyakitu diacang jeung dua baturna seseukeut bedog geus nampe rek ngarah kana sasaran masing-masing. Tapi ngadadak gerakan rek nigas beuheung Marlan jeung acang katut dua baturna teh harita pada kandeg. Kabehanana kaasup Ki Jaro para curinghak lantaran ngadenge sora suling nu hawar-hawar sarta beuki lila beuki jelas ngagelik dina wirahma kasedih. Ki Jaro kerung da puguh anu mata kaget pikeun dirina sabab sora gelikna suling teh bet mibanda geteran anu beda batan sora suling biasana. Ki Jaro nu kawilang mibanda tahapan ajen pangarti nu geus luhur harita bisa ngarasakeun ayana getaran aneh nu dilantarankeun ku sora suling nu ngagelik teh. Tetela sora suling dina wirahma kasedih teh beuki lila beuki ngadeuketan ka eta patempatan. Anggota karaman gempar karoban katingali jadi ting jaranteng bari neuteub ka hareup siga nu pada jauh paninengan. Teu lila Ki Jaro bisa ningali ka tempat di mana aya jirim nu jelas nilik dina tangtungan mah pangawakan awewe kolot. Beuki kuat sora gelikna suling, Ki Jaro ngageter hatena sabab bet kapangaruhan ku sora wirahmana suling anu ngandung rasa kasedih. Kakuatan sora suling dina wirahma kasedih teu mimiti karasa. Pangaruhna salah saurang anggota gempar karoban katingali harita lagrag bedogna. Melong kosong bari ejeung teu karasa lamun harita bedog grag-grag di hareupeunana. Melong kosong bangun nu teu puguh nu ditingalina. Biwirna ngageleter nyarita sorangan, malah bari jeung jebi sagala rupa siga nu rek ceurik. Diinget ka pamajikan jeung julud jeung jadi anak keur naon ayeuna nya. Mangkaning kamari teh geus pasea jeung pamajikan malah ditampiling segala rupa. Duh, sedih bet jadi sedih ieu hate. Duh. Boa-boa. Boa-boa pamajikan teh. Duh. Aduh, sedih bet jadi sedih hate moal aya duana lamun boga rasa sedih nu sarupa kieu. Dosa aing ka anak jeung pamajikan. Duh, sedih hate aing teh. Sedih kabina-bina. Eta anggota Karaman Gempar Karoban teh bet jadi poho kana kaayaan harita bener-bener jadi ceurik siga nu kanyanyerian. Nu sejenna oge jadi sarua dikabawakeun. Salah saurang baturna ti anggota Gempar Karoban nyampeurkeun bari jebi lualowe terus nyarita di barung jeung reumai cimata. Kunaon bet sedih kieu euy. Aduh. Dewek inget ka pamajikan anu keur gede boteung euy. Kamari ditalapung, ditalapung kamari aduh. Inget enak bet asa dosa euy. Mangkaning bebereuyeunan deui, Nyai, hampura akang. Aduh. Aduh. Baturna nu duaan di sarua diting aringhak teh beda ti budak leutik. Malah Marlan jeung Acang katutua batur oge sarua ting kulisi karudang. Bet kabawa kuirah mah sedih tina gelikna suling anu beuki lila beuki kuat pangaruhna. Aduh, ampun. Jadi kieu euy. Kumaha wae atuh urang teh euy. Narik terus-terusan bae kikieuan. Aduh, ampun, nyieun dosa unggal poe. Kumaha atuh euy. Kumaha atuh. Anggota Gempar Karoban patinggal laur ceurik nu teu beda ti budak leutik. Rupa-rupa carita ananangan anu jelas ngagambarkeun rasa kasedih hatena. Ngan Ki Jaro nu katingali masih keneh bisa tahan teh. Awakna ngageter beungeutna kesangan, nahan geter kakuatan anu teu katingali nu puguh sareatna mah ngan ukur sora gelikna suling dina wirahma kasedih. Tapi tetela lir upama ngandung kakuatan pangbetot sukma nu daek teu daek. Satiap anu ngadengekeun sora gelikna eta suling bakal ngarasa sedih jeung nalangsa nu lain dikieuna. Gelikna sora suling jadi robah sanajan tetep dina wirahma kasedih. Ngan matak aneh teh Marlan jeung tilu baturna mah jadi teu kapangaruhan ku eta sora suling. Ki Jaro ayeuna mah nu sasambat bari geus teu era deui ceurik dibarengan ku nyarita. Sedengkeun opat anggota Karaman Gempar Karoban anu sejenna geus careurik bari nyagruk nyuuh dina luhur taneuh beuki kuat sora gelikna suling mangaruhan jiwana. Marlan netep kalabah jirim anu keur niup suling anu memang tayalian ti Nini Pertiwi sabab alam harita iwal ti Nini Pertiwi nu nyangking elmu suling sakti panumpi. Urang tuh beda jang Marlan. Eta lima jalma nu datang ti pihak Karangan Gempal Karoban boga maksud pikeun yang sara hirupna Nyi Rasanti. Sedengkeun diri kula baris ngawariskeun pangarti. Sirawing pawaris tunggal Kakang Nur Alam, sedengkeun Nyi Rasanti anakna kudu jadi pawaris tunggal diri kula. Cukup jelas jang Marlan. Ai Marlan harita sadar kana kaayaan. Sanajan dirina lain pitandingeun Nini Pertiwi, tapi demi kasalamatan kulawargana Sirawing, dirina janji pikeun bela pati sanajan jiwa taruhanana. Ai Marlan jadi kahudang kawanina. Netep seukeut pinuh kawaspadaan bari terus nyarita deui. Nini Pertiwi, pikeun kasalamatan kulawarga Jang Rawing, sarta rasa tanggung jawab kuring ka Jang Rawing. Sanajan diri rumasa moal mampu nandingan Nini Pertiwi, tapi pikeun kuring leuwih hade ngalayang jiwa batan kudu mikeun Nyai Rasanti anak Jang Rawing nu sarua dipikanyaah ku diri kuring. Nini Pertiwi ungut-ungutan bari terus kedalidisan. Hebat, alus jeung memang sakuduna kitu sikep Andika jang Marlan. Tapi lamun ditujukeun ka diri kula tangtu bae eta sikep teh jadi salah surupan. Lamun kitu mah tetep teu percaya kana maksud hade kula. Kuring nandeskeun sakali deui Nini Pertiwi. Lain kuring cangcaya atawa henteu percaya ka salira. Ngan ieu geus jadi tanggung jawab kuring dina ngajaga ngariksa kulawargana Jang Rawing. Jadi tetep kuring teu bisa nedunan kana kahayang Nini dina waktu ayeuna. Marlan tetep dina sikep jeung pamadeganana. Tilu batur Marlan oge jadi sayaga diri, tiluanana pada sadar sanajan nilik dina syariat mah Nini Pertiwi teh pangawak awewe nu geus cetuk kuis. Tapi tadi geus ka Bandungan kapan kumaha ajen mawasena mangsa ngalumpuhkeun lima anggota Karaman Gempar Karoban tetela ngan ukur ku sora gelikna suling bungkul pada rubuh dina kaayaan pada ngalumar kasedih kawilang elmu aheng anu henteu sagawayah jago bisa mibanda elmu saperti kitu. Nini Pertiwi ngabagi paneuteup ka Marlan jeung tilu baturna dina kaayaan tetep seuri harita katingali Nini Pertiwi ngalengkah kagigir saeutik bari terus nyarita deui. Nyata upama kitu mah anjeun teu beunang dijelemakeun jang Marlan. Anak kitu mah anu asi dipulang sengit nu nyaah dipulang moha nyaho kuring boga maksud anu hade tapi Andika kalah ka teu percaya. Awas ye. Haet ye. Nini Pertiwi ngalakukeun gerakan anu bener-bener di luar dugaan jeung kamampuhan Marlan katu tilu baturna. Sabab harita nyaho-nyaho ramo leungeunna Nini Pertiwi ngabagi tenggelan kena pisan kana urat-urat penting dina beuheung jeung punukna Marlan katu tilu baturna. Kacepetan gerak Nini Pertiwi bener-bener teu bisa dikaimbangan jeung katuturkeun ku Marlan katu tilu baturna. Balu karna opatana harita katingali ting jaranteng nangtung teu beda ti arca. Plak plak plak. Meh bareng opatana tinggal ro bari nahan kanyeri. Kituna teh bari ejeung teu bisa gerak jegjreg we teu beda ti arca hirup. Nini Pertiwi seuri bari neuteub seukeut ka Marlan jeung tilu baturna terus nyarita deui. Hampura, lain diri kula delka kasasama jang Marlan. Ngan kula memang kapaksa ngalakukeun ieu tindakan sangkan bisa laksana naon rupa pamaksudan. Ke pamaparang aya Jang Rawing mulang bejakeun be nya. Anakna nu awewe dibawa ku diri kula ka alas rambatan kitu. Sakitu we Marlan. Ke kula rek asup heula ka jero imah. Marlan teu bisa nembalan kitu di tilu baturna. Sabab sora bet teu bisa kaluar bibir oge teu bisa ngab. Marlan ngarahuh jero hatena. Sabab teu sangka dina peuting eta bakal aya runtuyan kajadian sarupa kitu. Beuk nya ancilaka ieu mah ieu. Diri aing teu bisa walakaya bet teu beda ti arca. Teu bisa gerak naon-naon ieu mah yeuh. Tada teuing be amekna Jang Rawing upama engke parang balik Nyai Rasanti nepikeun ka teu kasampak aya. Ambe-ambe kumaha bae petana atuh ari geus kieu yeuh. Memang bener Nini Pertiwi kawilang jalma nu dipinunjul elmuna ngan tetep diri aing salempang naha bener kitu rek ngangkat muridna teh. atawa ngan sakadar dalih wungkul anu dina kanyataanna mah boga maksud-maksud nu sejenna deui. Duh, hampura emang Jang Rawing. Marlan ngan ukur bisa nyarita jero hatena, sedengkeun Nini Pertiwi katingali harita geus asup ka jero imah. Teu lila opatanana bisa ningali Nini Pertiwi mangku budak awewe nu taya lian tira Santi adina si Keling, masih dina kaayaan sare ngagebrak dina pangkuan Nini Pertiwi. Nini Pertiwi ngalengkah di leumpang nyamperkeun ka Marlan teu lila terus kedalisan. Jang Marlan. Geus kuduna memang kieu lalakon anakna Jang Rawing nu awewe. Jadi ku ayeuna kitu teu kudu ngarasa bingung jeung nguyung, teu kudu sieun ku Jang Rawing, bejakeun beh. Naon kajadian nu lumangsung di dieu patempatannya, bejakeun. Nyi Rasanti anakna nu awewe dibawa ku diri kula kitu ka alas rambatan pikeun jadi murid tunggal pawaris tunggal elmuna. Nini Pertiwi ngareret ka Ki Jaro jeung opat baturna terus netep di ka Marlan jadi bari nyarita. Jang Marlan, mangpaatkeun eta lima jalma ti pihak karaman gempar karoban. Gancang borogon memeh sadar kana kaayaan nu sabenerna, jadikeun tawanan sarta bere papatah sangkan sadar tina jalan kahirupanana. Kula teu bisa lila aya di dieu, eta lima jalma kakara pulih di kakuatan jeung kasadaranana dina wanci isuk-isuk. Ayeuna kuring mulangnya. Curelat, culung, les. Jirim Nini Pertiwi harita ngiles diteureuy ku beleg-belegna peuting. Marlan tadina mah bingung nya kitu di tilu baturna sabab dina kaayaan saperti kitu sok sieun pihak anggota karaman gempar karoban harita harudang deui. Tapi teu sabatara lila Marlan bisa ngarasakeun dirina bisa gerak deui nya kitu di nu tilu baturna. Marlan narik napas panjang hatena bener-bener hanjelu anu lain dikieuna. Sabab Nyi Rasanti budak awewe adina si Keling tetela geus dibawa ku Nini Pertiwi. Aduh, nyaan beteuing sangka si Acang bakal aya runtuyan kajadian sarupa kieu ieu. Tadating be amekna Jang Rawing jang Acang. Ningali kaayaan kieu meureunan pugu ari Rasanti teh dipiharepna. Kaceningsi jeung Akang kapan dipihapekeunana teh. Aduh, nyaan hebat elmuna eta mangaran Nini Pertiwi teh jelas lain bantrak-bantrakeun elmuna. Akang jadi teu bisa naon-naon ieu mah ye. Salah saurang baturna Marlan harita milu mairan caritaan. Namun ari sangem abdi mah Kang Rawing oge tangtos ngamaklum pangintenan Emang Marlan. Margi terus terang abdi oge jadi naon teh nya abdi oge jadi aya kajadian kieu teh kana hate teh kumaha nya nilik dina syariatna mah bet percaya abdi mah ka satiap caritaan Nini Pertiwi teh. Acang oge milu ngarojong caritaan babaturanana. Leres Kang Marlan. Margi ari tos kieu kajantenanana mah bade kumaha deui atuh. Margi jelas apana Nini Pertiwi teh elmuna oge sakitu punjulna batan salira Kang Marlan. Malah nu kedah jadi bahan perhatian urang mah ieu yeuh lima anggota karaman nu ayeuna masih keneh pada kapaehan. Ieu rek dikumahakeun ku urang Kang Marlan. Sabab nurutkeun Nini Pertiwi mah enjing cenah isuk-isuk ieu lima jalma teh bakal pulih di kakuatan sareng kasadaranana Kang. Marlan narik napas panjang deui. Tetep nu jadi bangbaluh pikeun dirina mah kumaha tanggung jawabna ka si Rawing lantaran ayana kajadian dibawana Nyi Rasanti ku Nini Pertiwi ka alas rambatan. Tapi akhirna Marlan jadi sadar kana kanyataan. Sanajan nya dirina kaeuntepan ku rasa hanjelu anu lain dikieuna. Tapi teu bisa majar kumaha da pugu memang kitu kajadianana atuh. Akhirna Marlan mere parentah ka tilu baturna, lima anggota karaman gempar karoban kaasup Ki Jaro harita pada ngaborogod pada ngaborogod pikeun dijadikeun tawanan, meungpeung masih dina kayaan teu balakaya. Dina poe isukna teu wudu mangsa wanci subuh datang Maningsih kacida kagetna sabab incuna nu awewe teu nyampak di gigireunana. Atuh Marlan terus ngabejakeun ngeunaan kajadian nu lumangsung tadi peuting, kabehanana ditetek daya nu kaliwat. Maningsih jadi ngalimba lantaran nalangsa hatena bet ku teu sangka nasib nu jadi incuna bet kudu papisah jeung dirina. Netep ka Marlan dina teteupan nu beueus baseuh ku cipanon, Maningsih terus nyarita. Nah bet ku teu sangka atuh nya ece teh nyaan jadi asa tunggara pisan ayeuna mah ieu Marlan. Geus puguh nu jadi anak minantu duka ting kumaha ayeuna nasibna katambah di ayeuna incu awewe anu salila ieu ngabaturan ece betetela deui dibawa deui. Ku jalma nu ngakukeun ngaran Nini Pertiwi. Nah bisa dipercaya kitu caritaanana nu ngaran Nini Pertiwi teh Marlan. Nyi Asi nu harita milu ngariung di tengah imah bet jadi panasaran harita terus milu nyarita. Muhun. Kumaha atuh ari tos kieu ieu Kang Marlan? Nah atuh bet kieu geuningan nasib nu karandapan ku Nyai Rasanti teh nya. Tada teuing bae gerang ngambekna jang rawing meureunnan upama datang ka dieu teh. Marlan narik napas panjang bangun hayang ngaleupaskeun Bang Balu anu ngaganjal dina hate jeung jeroeun dadana. Nya ayeuna mah teu aya deui cara kajabati urang kedah tumampi be kana kanyataan nu karandapan ku urang ceuk. Margi sok sanaos urang jejeritan atanapi milarian oge tetep moal kapendak ceuk. Namung abdi percaya kan ini pertiwi sabab kapikir ayeuna mah ku abdi upama memang boga maksud jahat keur naon nulungan abdi opatan dina tadi wengi. Atuh langkung nati eta nini pertiwi bet asa pamohalan upama ngareka caritaan nu penting pikeun ngayakinkeunana mah teu aya deui kajabi tingantos sumpingna jang rawing ka dieu we. Maningsih bungah aya sedih aya hatena waktu harita. Bungahna lantaran geus aya laratan ngeunaan nasib nu jadi anak jeung minantuna anu tetela masih keneh aya di kieuna. Sedihna puguh geus papisah jeung anu jadi incu anu dipikanyaah ku dirina anu salila ieu jadi batur keung dina ngeusian lambaran kahirupan ti poe ka poe. Akhirna tiluanana jadi guntreng ngobrolkeun ngeunaan si Rawing, sadangkan nu keur jadi bahan caritaanana si Rawing harita jeung si Banteng Wulung pamitan ka sakabeh pangeusi Karang Jago geus neruskeun lampahna mangsa maluruh laku mapay laratan ngeunaan nu jadi pamajikan. Si Rawing jeung si Banteng Wulung dijajabkeun nepikeun kaburuan imah jalur rampang meh ku sakabeh pangeusi daerah Karang Jago. Opat jago utama nu tadi nama aya di pihakna jalur rampang katingali harita sarasalaman jeung si Rawing, kadenge harita Ijon nyarita. Kang Rawing kade ulah dugikeun ka hilap yo pami dina hiji waktos Kang Rawing sindang ka dieu, mangka ulah dugikeun ka henteu ngawartosan heula Kang. Kalayan abdi ngiring ngadoakeun muga we atuh pamaksadan Kang Rawing masing tinekanan. Ceu Saraswati nu nuju dipilarian sing kapenak deui Kang. Si Rawing nyerenge seuri nepakan kana tak-tak jang Ijon bari terus nyarita. Beres jang Ijon. Nya muga-muga be atuh doa jang Ijon dikabul. Takeun ayeuna mi HP kade ulah sapedah ngaran Ijon. Hayoh keresep ngaijonkeun sawah. Kade ulah ye nya, ulah yo. Wah, moal atuh Kang Rawing. Pokona mah satiap nasehat sarta katerangan Kang Rawing tadi wengi bener-bener ngahudangkeun rasa kasadaran abdi opatan Kang. Kalayan abdi janji jeung para pangisi lembur pikeun babarengan ngawangun ieu pilemburan sangkan tumuwuh mekar luyu jeung pangharepan. Ya syukur ari geus kitu mah. Ieu mah ukem ku neon mah ningali bae ka kuring. Dianggerkeun ari geus mondohok melong teh si mama. Ma ukem seuri leutik bari terus ngawalon. Heueuh nya kumaha atuh nya mah teh bet ngarasa nineung sanajan tacan aya 2 poena aya di dieu jang Rawing jeung jang Banteng. Sanajan tacan lila tepung tapi asana teh bet geus asa jeung baraya be ari keur emak mah. Buku kuring ge sarua ari kitu na mah. Tapi telah dikumaha atuh. Kadulur-dulur kabeh ye kuring jeung ieu dulur kuring si Banteng Wulung pamitan. Muga-muga be kahareup kuring bisa ka dieu deui bareng jeung kulawarga. Kunaon ningali bae ka belah kidul teh. Si Ateng. Si Rawing ngareret ka si Banteng Wulung nu netep terus ka belah kidul. Alah, ngayangan nu nolis Kang, ngayangan nu ngerang-ngerang ngamun kenginget kana jangji manguing bet jadi ngayang cicing di dieu Kang ngawing-ngawing. Atuh dan nu mokona mah uing mah hayang meunang nu nolis nyugan be bisa di ngawin kuing Kang ngawing-ngawing. Oh, jadi meureunan Anteng teh hayang papisah ngejeng komandon. Teu neon-neon ari akang mah lamun nya Anteng hayang papisah mah. Oh, Kang ngawing-ngawing mah menyikitu. Lain kitu Kang ngawing-ngawing. Hayang di dieu mah tuh hatina pajauh jeung komandon. Ludeng cicing di dieu, Si Rawing ngareret ka si Banteng Wulung. Wah, ngaring itu mah ngembung Kang ngawing nyugan wing teh ngayangan nu ngasup kana ngate Kang ngawing-ngawing. Ngambewe di dieu ngengkeng urang ngawin bareng-barengan Kang ngawing. His, ari akang mah masih keneh satia ka Saraswati teng. Nya kateuing lamun Saraswati geus teu bogoheun jeung nyaaheun ka akang mah. Kumaha rek jadi di dieu? Eh? Ma Ukem ngareret ka si Banteng Bulung terus nyarita. Nya atuh sok bisi rek di dieu mah teu naon-naon Jang Anteng. Saha nu nyaho bakal menang jodoh di dieu di lembur Karang Jago. Ngan eta we meureunan kudu anu sarua badag kandel nanya Jang Rawing. Nya nya atuh mah dari nu henteu saimbang mah kuriak pejet meureunan. Aduh, Ma Ukem, Ma Ukem. Sugan di dieu aya ambewen anu jangkung gede siga si Anteng Ulung. Amun aya mah urang kawinkeun beh di dieu. Nya lain kitu Teng. Wah, ka ngawing-ngawing mah meni ngitu euy. Ngentong ngitung atuh ka ngawing-ngawing. Di kieu-kieu ngogeng wing ceng apanan nyarua be jeung batur ka ngawing-ngawing ngayang boga mamajikan. Ari nu mokona mah hayang buru-buru ngawin, ngulah ngitung euy ngatuh ka ngawing-ngawing. Nya nya ari akang mah nanyakeun ka Ukem Ma Ukem. Lamun bener aya ambewena anu jangkung gede urang tanyaan sakalieun. Da lamun anu henteu imbang mah moal aya nu daekeun atuh Teng. Nyari panasaran jeung betah mah tetep bae di dieu atuh. Akang ayeuna rek miang heula yeuh. Ulah ninggalkeun uing ka ngawing-ngawing. Miraku ngatung uing di dieu nyorangan ke digejeun jeung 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 ka ngawing-ngawing. Momokona mah uing mah milu be, Kang ka mana deui ayeuna urang teh? Itu itu ka mana cenah? Nyanyian pamajikan akang atuh Teng. Saraswati. Saraswati, apan anu diteangan ku akang teh jeung si Keling. Saraswati. Bet masih keneh nanyakeun ngarek ka mana segala rupa Teng mah. Ngenya ngayu atuh ngurang indit ngayunna Kang. Dago-dago deui naon ngarek dang deui ngamin Kang. Ayo be haminnya. Rupa-rupa pisan si Anteng mah. Tah kajang ijon oge Ma Ukem katut dulur anu sejenna kuring ayeuna pamitan ye. Moga-moga dina hiji waktu bisa tepung lawung deui sakumaha mistina kitu nya. Si Rawing muterkeun paneuteup ka sakur nu aya di dinya. Meh kabehanana ngajajabkeun si Rawing jeung si Banteng Wulung nepikeun ka leungit ti lebah pengkolan. Sanajan ngan ukur sapeuting aya di daerah Karangjago, tapi pikeun pangisi lembur bet jol dienteupan ku rasa simpati ka pribadina si Rawing anu memang jauh upama dibandingkeun jeung pribadina Jalu Rampang. Si Rawing jeung si Banteng Wulung mimiti nikreuh di ngeureuyeih leumpang bari tacan tangtu ka mana anu dituju. Sajeroning leumpang si Banteng Wulung ngobrol jeung si Rawing. Jadi ngayeuna ngamana anu dituju ku urang teh kira-kira yeuh? Oh, nya ka mana ka ngawing-ngawing? Damun dumugu tujuanana ngatungang. Atuh nyasar ari geus nyaho ka mana inditna Saraswati mah. Pokona mah leumpang oge moal ka mana karep meureun Teng. Jadi ngayeuna ngumaha ngatuh ka ngawing-ngawing? Ngurang ngarek nerus ngamana ye teh? Nya terus leumpang be ayeuna mah. Akang boga keyakinan asal oge babarengan jeung Saraswati. Tangtu kudu tepung terus babarengan deui. Aral capek Teng. Ih, lain ngitu ka ngawing-ngawing. Uing manajan mudu leumpang katungtung megang oge ngenteu neon-neon uing mah. Ngayulah nepikeun ngamanang oge moal nyape uing mah. Alus lamun kitu mah alus. Eta tandana Ateng bener-bener satia ka Akang. Hehe, ayah, urang eta urang nyelang jalan basisir Teng, resep geura ningali ombak laut. Duanana terus tinggal redig di leumpang. Geus poho dikacape sigana teh. Nyelang ulin heula ka sisi basisir. Anu pikeun si Rawing mah bet ngahudang ingetan jadi sumoreang kalampah ka tukang anu geus disorang. Waktuna dirina bebarengan jeung Ki Debleng mangsa narima elmu silat ulin karuhunan. Ngajanteng sisi basisir, si Rawing jeung si Banteng Wulung bari merhatikeun ombak laut kidul anu teu weleh motah nemragan karang. Wah, ka sisi basisir mah aduh, resep ningalina Teng. Nya tapi na Ngasisi basisir ngeuweuh lauknya Kang Awing. Ngamun ngaya lauk mah bisa dimelem Kang nikmat meureunan. Eta mah si Anteng teu poho ari kana nikmat mah nya. Ari akang mah ngajak ka sisi basisir teh lain naon Teng. Waas keur jaman budak babarengan jeung Ki Debleng guru akang teh mimidang nama di sisi basisir. Ti heula-heula mah sok rajeun bisa ngojay dina omak teh duka tinggi ayeuna mah yo. Kawas nguing atuh Kang Awing-awing. Ngamun ngojay teh nguing mah gayam batu nerus ngerebek henteu bisa nganjat deui Kang Awing-awing. Padahal mah ngamun ngurang nguseup Kang. Make ucek atuh Ceng, pake lasio. Nguseup mah kudu numpak parahu jeung di mana aya atuh parahu anu kuateun ditumpakan ku Ateng. Lain, lain cik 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 teh salah ieu titinggalian akang Teng. Tuh tinggal itu dina tonjolan batu karang belah ditu aya awewe nu ngajanteng nangtung Teng tuh. Nya bet siga nu keur ngalamun deui. Nya tingali. Panetep si Rawing bet ningali aya jirim wanoja. Anu harita katingali nangtung dina tonjolan batu karang, awakna kasimbehan ku ombak anu nyurungkuy teu eureun-eureun, nembragan batu karang nu dipake nangtung ku manehna. Si Banteng Wuluh ngareret ka labah tempat anu ditunjukkeun ku si Rawing. Bari ngantelkeun dampaleungeunna kana tarang siga nu serabeun. Waduh, bener. Bener nyidik-nyidik ngan ngombak ngaya lauk ngeuweuhna meureunan Kang Awing-awing. Kang Awing ngatarik hate ku ngeta ngambewe nya. Beja-beja ngangke ku nguing ka Nyaraswati. Ih, lain kitu Teng. Be, cilaka Teng. Jelas rek ngagejeburkeun maneh tah wanoja teh. Bahaya ieu mah Teng yeuh. Susu akang Teng. Hiat! Hai Teng buru. Huah! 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 Bener pisan. Dina waktu harita jelas katingali siga nu rek ngagejeburkeun maneh. Jan corelat, jeleng-jeleng si Rawing luncat lepas jeung cepet nakranan. Memang bener dugaan si Rawing, wanoja nu salila-lila ngajanteng nangtung dina tonjolan batu karang teh. Mangsa awakna beuki doyong jelas rek ngagejeburkeun maneh kana lebah gulungan ombak. Tapi memeh jirimna si gulung ku ombak, si Rawing jirimna geus ngacorelat langsung nyamber badan eta wanoja. Kunaon, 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 kela, kela, rek ka mana, ieu rek ka mana, hai? Kunaon itu bet kalah ka kieu geuningan. Ih, kunaon? Nah, kalah karek ngagejeburkeun maneh, rek ngagejeburkeun karep kana gulungan ombak, kekelanan nyai ke. Si Rawing mangku eta.